Ini ayam giling yang sekarang Mang Beben pakai. Kalau misalkan ada yang mau pesan, ini ngikutin menunya Mang Beben, ngasih makan ke doginya, bisa ya? Oke, madep. Assalamualaikum Mas Bro, ketemu lagi sama Mang Beben ya. Di Sabtu pagi ini, Mang Beben lagi ngopi sambil menunggu si Kimi sama si Rita lahiran ya. Pas lagi ngopi pagi-pagi di depan teh nasa rame ada suara anjing ya. Pas Mang Beben ya, ternyata ada anak-anak kecil, mungkin warga sini juga, yang lagi bawa jalan-jalan anjing silangan, mungkinnya nggak tahu silangan, nggak tahu kampung, yang biasa dipakai buat berburu ya. Kita cekidot sama-samanya para bocil pemburu ini, oke? Okay? Jangan kemana-mana, pokoknya tetap like, comment, share, subscribe channel YouTube Beben TV Ribon. Halo. Iya, Timarana. Di mana? Di Cikupa. Oh, Cikupa mah deket. Iya, di mana yuk? Iya, di Cihonje nya. Iya, marawa anjing itu. Anjing apa ini teh? Kan dia mah panas. Ayolah dia ada belah itu, ada belah itu kan. Kang ada belah itu kan. Kita nyari tempat mu yuk. Hayo. Hayo. Yo. Sok bawa adil. Masuk vlog Beben TV, siang ke nonton di YouTube ah. Siap. Sok nonton tara. Asli. Sok nge-lag. Bener, sok nge-lag. Anjir, sok nge-lag. Tah di dieu we di dieu lah. Tah. Cung sa dieu sok nonton tip, sok Mang Beben san sok nonton. Boga HP na? Iya, atuh. Mana HP na? Oh, di imah di bawah ieu teh, rek di bawah. Anjir, rek di bawah cun. Ada pengatuan anu Mang Beben. Edan, anjing Mang Beben yang mana wae cik apal teu? Si Molly terus teh. Molly di mana? Enggak ada nungaran Molly. Michael Jackson terus sahan. Oh, benar si Michael Jackson terus adi. Anu hamil teh di jero teh sahan. Anu anakna ieu teh. Anu anakna naon? Anakna 3. Lain 3. 7. 7. Oh, 7. Anjing bull terrier. Heeh. Macan bodas. Enggak punya nu macan warnana tricolor beureum bodas sideung. Ya. Oke lah, urang kenalan dulu ini sama ini nih sama. Ya sayang namanya siapa? Iki. Iki. Iki sangarana. Iki. Iki kok gitu sih? Iki namana? Sekolah kelas berapa? Kelas 4. 4 SD. Kelas 4 SD hari ini. Kelas 3. Namanya dulu namanya siapa? Bima. Namanya Bima. Terus itu? Satria. Satria naon? Baju hitam. Satria baju hitam. Terus ini pakai baju koneng? Padil. Padil, kelas berapa? Kelas 3B. Jadi itu semuanya batur ulin, teman main. Di situ dulu belah itu anak teka ciri. Nah itu rada menarik itu ya, soalnya bawa-bawa anjing. Ini anjing punya saha? Punya siapa? Ya punya Abi, ya Maya. Punya Abi. Iya. Si Gemul, iya Maya. Sayang, Arana. Si Gemul, iya Maya. Dongko, atuh dongko teka ciri, dongko. Iya ma, iya teh ngaran namanya si Gemul. Punya. Anu punya anak teh, sa? Ari. Iki. Nah ini anjingnya jalu bikang. Jalu. Jantan. Usianya seberapa tahun? Usianya, sebalahan. Genap. Genap naon? Eh, serius. Tahun, ini apa? Hah? Genap tahun berhenti. Genap tahun mah geus kolot atuh. Can kiri kene ieu mah. Atuh kiri kene mah berarti can genap tahun. Heeh. Iya jenis anjingnya anjing naon? Kampung. Anjing kampung. Suka dibawa moro? Suka. Dibawa moro ke mana? Ke Cianjur atuh. Ke Cianjur. Oh, ke Cianjur, ke Cililin, terus? Ke Purwakarta, terus ke Sumatera. Pernah ke Sumatera? Pernah. Bohong wae. Asli, anjing si ayah. Si ayah? Oh, jadi marana sok jeung si ayah? Ngarana teh Opik. Ngarana Opik. Oh, ngaran ayah nate Opik. Suka moro, suka berburu gitunya. Berburu naon? Berburu bayawak, berem-berem. Berem-berem teh apa? Lasun, peti lasun. Lasun teh naon, Lang? Lasun, ganggarangan. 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 Oh, ganggarangan. Terus? Terus teh ieu, caruh. Oh. Ah, bagong gitu. Pernah menang bagong? Pernah. Milu teu? Milu tuh. Aya fotona teu? Aya itu jadi tuh. Di mana? Di imah, aya
tinu HP. Oh, aya ngan rada ngarempot seutik mana? Sieun. Ngarempot atuh da. Eta menang bagong di mana? Di itu di Purwakarta. Itu bagong di Purwakarta. Segede gimana bagongna? Ah, lemet dan segede kieu meureun. Segede kumaha? Kieu tah. Segede kitu. Aya sakieu tah. Nah, eta kira-kira bagongna umur seberapa tahun? Dua tahun. Oh gitu. Tapi eta bagongna pas keur menang, eta jalu atau bikang? Bikang. Geus divaksin can. Sahana. Bagongna. Encana tuh. Rek divaksin di mana? Ayeuna kita kenalan sama anjing yang ini. Ini anjing apa? Kampung. Anjing kampung. Punya na anu Satria. Umurna Bima seberapa bulan ieu anjing kampung na? Setahun. Oh, piraku setahun segede kieu. Kirik kene. Atuh aing kirik macan setahun. Aduh, aing mah kumaha? 2 bulan ieu mah. Atuh 2 bulan mah gede teuing. Aduh. 1 bulan setengah paling ieu. Ah, ngacara rapruk ieu jiga-jiga geus lobat teuing makan. Ieu geus sararapan can? Can. Ieu jalu bikang, jantan betina ieu nu ieu. Hah? Bikang. Tapi sok dibawa suka dibawa moro tuh ku si bapak. Suka dibawa moro. Mah anyar anjing nage kare kamari mawa ieu mah. Hah? Kare kamari mawa nage ieu mah. Maneh mah maehkeun euy, padahal mah anya gitu sok dipake moro gitu. Eh, teu meunang kitu atuh da. Anjir benar-benar tapi kudu jujur benar kudu jujur. Ya anjingna jalu bikangnya. Kang. Nah, engke lamun anjingnya udah gede, terus anjing nalu ke kawinkeun ka si Michael Jackson. Itu ge aya. Meh anakna aralus. Aya itu ge bikang. Heeh, tahnya. Jadi kalau misalkan kayak di rumah punya anjing kampung atau anjing naon lah anu bikang. Kampung, tapi itu mah belang sapi. Nah, belang sapi ke kawinkeun ka si Michael Jackson atau ka si Joronya. Jadi engke meh anak-anak aralus. Amana keh mengke anak-anak viral anjir. Dipake moro tuh bisa dipake moro bisa break dance. Kan di balong eta. Heeh. Make bolanya. Heeh, make bola. Si Jackson mah bisa berenang anjing na pinter. Bisa. Badag duy. Badag pisan. Ukuran sebriji. Ukuran XL juga nama. Anjing. Itu anjing dibawa. XL. Tah cici lah. Ieu teh ngaran teh si gembul. Anjing kesayangan. Cium atuh anjing kesayangan mah. Anjing dicium asli nah eta dicium. Asli. Bener. Geus lah kieu atuh beuli lah. Yang moro beli. Alim. Bener ya aslinya dibeli ya? Alim. Halus pisan emonya kayaknya. Asli nah halus pisan. Itu ge nu kiriknya. Aya sek de kieu tah. Kana ucing mah daekeun. Ulah diadukeun kana ucing atuh karunya. Henteu. Tarik kuda ge unggul lagi dicabok mah balik. Oh, cabok mah balik. Cabok balik. Oh gitu. Jadi dilatih gitunya. Uamamat ulah dipake digegel kenjeng. Nanti jeng ucingnya. Karunya ucing mah. Kesayangan Nabi. Kesayangan Nabi. Kesayangan Nabi. Bener bener. Kesayangan Nabi Muhammad. Nah terus iya kalian semua teh kabehanana resep miara anjing emang teu dicarekan ku si bapak sama si mak. Si bapak ge ngurus. Oh si bapak ge ngurus. Tapi sok malaran di tara lamun misal geus nyong anjing. Osok atuh. Osok. Tah ieu amun anjing tukang moro ieu nya, anjing tok moro tah. Sok disuka dikasih makan apa? Makannya apa? Daging. Daging naon? Daging bayawa. Daging bayawa di mana? Minyakna. Eh. Shit. Tapi kan bayawa kan teu meunang unggal poe. Tah sok aya kayak seminggu sekali, 2 minggu sekali. Berarti dikasih makanan tuh seminggu sekali? Entah tuh. Sangu pentai. Oh, jeung sangu pentai. Moa, mana naon si Queen mah bager. Kita pertemukan. Moa. Bager si Queen mah bager tuh. Piraku masa tukang anjing sieun ku anjing. Tuh. Enak nah bager. Heeh, bager. Tarikeun heula anjing nu kampungna tarikeun heula. Tarikeun heula anjing nu kampungna tarikeun. Ieu nama ke jeung lalupatan ka luhur. Pasieun. Moa. Moa.
pada gitu deh anjing lagi. Sok. Anjing. Anjing. Sok. Kan dia mau ah. Sok cabak. Cekan ge aing ge katung. Cekan ge. Sok cepengan mau naon? Mau ah. Mau ah mau naon sok. Sok. Mau ah sok. Cepengan, cepengan, cepengan. Mau. Tako sirahna tako. Aduh kotor tuh. Aduh kotor lebar ini baju bodas. Sok, tuh tinggal dicabak, cabak. Pegang, pegang. Sini gege. Lah, mau. Si awas. Anjing. Oh, jut eh. Moa mana lawan mah galak mah bagus sok. Cepengan ku mana mana wanian. Cepengan talina. Heeh. Moa sok cing pake. Kata nagaan, tok tahan moa kata nagaan. Cepengan mana lawan sok cepengan. Kemana sih itu kemana tadi? Ayo mana lah kayak nyebut dirinya. Kita mau jahilan. Mau mana lawan? Ya. Ya. Bentar ya mana ini? Moa mana naon? Moa. Gak dia mana naon? Aduh, jang, ada jang. Ada bocil nu kabur. Ayo nu kabur kan itu sih di jingjinan ku si Queen. Padahal si Queen mah bager. Bager ya mah anjing paling bager. Moa ngege moa si Queen masuk. Bager kepes di kitu mana. Moa si Queen mah ya. Tuh. Sok mana naon? Tuh. Sok cabak mana naon moa? Moa tuh. Bejaan bager. Ah, sok kencang. Di foto mah. Ah, temu HP yang kayak Dede mau HP yang kayak dipoto. Hayang heureuy sih mah. Si Queen mah hayang heureuy mah ngegel moal tuh. Yang jeling Mang Bebe nih cua. Heh. Bang urang mah teu naon heueuhnya. Kieu. Naon? Adukeun lah anjing mana jeung anjing urang. Jeung mana? Hayu nu itu si Queen jeung nu itu adukeun. Di mana murung? Di dieu we. Mung ah. Adukeun lah. Mung ah nur bae. Hah? Ke udeui. Bae diajar ame gede kawani diadukeun jeung pitbull jadi alus. Udeui. Jadi engke hargana mahal. Kete koin, awudai. Baik atuh, bejakin kasih bapak mampa nggak dahar bangkong gitu maut anjing nak. Mau nggak kayak orang curi? Hah? Mau nggak curi? Pakai jeng curi kan lo balik deh, anjing malah pakainya mau lidi, wae kirik. Mau lah sih. Kita ayah kiri kan harus sepun ke bagong ya kini. Langsung naplok ke kiri. Naplok kumaha. Langsung ngegel culina. Ngegel culina asli ya teteh. Can punglak naon nak? Can punglak untuk nage. Oh jadi huntunya. Hewanian kanu bagongnya. Beli atau kurang lah. Tapi bagong. Kayak gas tebudug. Anjingnya budug? Ah mung anjing budug mah. Baik ya tuntun. Nges kia weh. Itu tuh anjing anu. Sata sisa si gemoy. Si gemul. Si gemul kurang beli 200.000. Alim. Hah? Alim. Nah, ke jombong. 300.000 ku aing beli. Alim. 1 juta cenah. Embung 300.000 ah. Alim. Nanjing nage leutik ku anjing kusikuin wae sieuneun. Alim. Itu mah mani. Heeh, sok. Rek beli 300.000. Lagi 300.000 bayar we. Heeh, lumayan. Halus emang nih. Nangit goblok tuh kok gitu. Nangit. Oh, kenapa kamu nak itu? Kamu ni kekel kurungit, kekel ni rungit nak kemana ni? Kamu darang. Cik lah, orang nak nanya, ya kasih kan mana kasihnya juga sok moro-moronya. Mimi lu moro di kelas sabaraha. Kelas hiji. Kelas hiji naon? Kelas hiji SD. Terus bawa moro ke si bapak, kemana? Ke Candur.
Cianjur. Nanti ke Cianjur, kelas 2 ke Sumatera. Ke Sumatera. Terus sieun leungit di gunung. Teu sieun. Lamun leungit di gunung kumaha? Jorowo. Tapi dah heueuh bener eh. Tapi heueuh dah bener pinter maneh euy mun leungit ka jorowo nya. Kalau misalkan enggak ada yang dengar? Mun misalkan enggak ada yang dengar, telepon. Kan awasinya? Di luhur mah di gunung. Kan di gunung awasinya. Nya lompat tadi lah bisa nu beta-beta ke ngajorowo. Heeh benernya. Pinter. Betul tidak? Bener, pinter maneh anjing. Iya dangkeun. Lamun maneh leungit di leuweung, tuturkeun walungan. Walungan. Tah lamun aya walungan, cina tari ngagujubar. Ngagujubar. Iya sok bilu moro taras ieu. Sok Mang Dudi. Ka Mang Dudi. Oh Mang Dudi warung. Nanti sok ngan Mas Padro. Oh, iya miyo. Oh, jir ngajok. Oh, joki cilik ya teh. Mane moga teh anjing Andu Bagong. Sok ngajoki antara. Bohong wae sia. Ari sia. Teu bogaeun anjing. Aya di ditu ditu. Wah, teu main teu gaul. Situ. Teu gaul. Mane lain teu gaul. Ieu dua ieu gaul mata. Iya ge bogaun jeung kumangna. Ah, jauh tapi. Aing mah makan boga itu tuh si gembul. Si gembul jeung si neneng. Boga 5. 5. Anjing edan loba pisan. Ke pokona lamun misalkan punya anjing betina, punya anjing bikang anu keurleup, kawinkeun jeung nu urangnya. Mana? Si Michael Jackson. Jeung si Joro tinggal milih rek nu mana. Ai di Joro bikang hungkul. Joro mah bikang hungkul, erek macak nu Joro. Moa ngegel siun naon pisan maneh? Siun ku anjing, siun ku emak. Urang mah siun ku indung. Halus. Halusnya ah. Ku indung mah nyeri pan digaplok. Heeh bener. Lu nyeri ku anjing digegel tuh. Pokona mah cekidotnya. Oke Mas Bro, tadi Mang Beben udah ngobrol-ngobrol jeung si bocil bocil anu sok maloronya. Pokona mah pikasieureun lah. Support terus Mang Beben, like, comment, share sama di subrek channel YouTube Beben TV di bawahnya. Nanti pokona bakalan ada dengan konten-konten yang lebih menarik lainnya ya. Pokoknya mah hatur nuhun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.